nyana nu jana. Dina Al-Qur'an dibacakeun ku manehanana soal riba tapi nyana nu bolak-balik bae ka bank. Kunyana dibaca Al-Qur'an didengung-dengungkeun soal keadilan tapi nyana pang teu adil-adilna. Di akhir engke cak Kangjeng Nabi bakal aya pembaca Al-Qur'anul Karim nu hebat. Wey, istimewa. Tapi ternyata ngan sakadar datang ka ti koro hungkul teu datang ka beuteung ka kolbu. Yakna teu make. Loba baksana qori hafizul Qur'an. Hafizul Qur'an ieu mah lain sakadar baca biasa hafizul Qur'an. Tetapi teu make kana Al-Qur'anul Karim. Masya Allah, Kangjeng geus ngomong gitu deh kumaha. Geus ieu lantaran baheulana teh aya Mikdad yakni Ki Hurqus bin Zuhair. Idil ya Rasulullah, adil atuh aya babagi teh. Masya Allah, wah ka cek Kangjeng. Wa may adil idza lam adil. Saha tuh bisa adil lamun kula teu adil. Iyalah orang-orang munafik seperti kos gitu. Bahasa Al-Qur'an teh lain sakadar Al-Qur'an anu dibaca ku para qori. Orenganan kiai-kiai nu sok malaca Al-Qur'an ge. Anu kumanehanana dibaca terjemahan Al-Qur'an ngabentuk jadi Fathul Muin. Terjemahan Al-Qur'an teh ngabentuk jadi Riyad jeung Takrib, Fathul Muin, Watul Wahab, terus dan lain-lain sebagainya. Tapi kumanehanana dirumpak ye kreditan anu dua harga haram. Quran geus ngajelaskeun, hadis Kangjeng Nabi nu ngajelaskeun, ditarjamahkeun melalui kitab-kitab fikih, tapi horenganan nyana malah nu boga sorum. Ini kumaha? Ih gara-gara ieu Hurqus bin Zuhair seorang munafik anu cak Sidna Umar idzan da'ani ya Rasulullah an adribunuka wahai ulah engke bakal timbul turunan-turunan ti dia pembaca Al-Qur'an, pembaca kitab sakadar duniawi dan duniawi teu make kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Ya Gusti Allah nu agung. Urang kuari mah kudu ka Madinah ziarah ka Kangjeng Rasul. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Naon? Ucapan Gusti Rasul dina Bukhari teh anu bakal terjadi saur tuan teh pembaca Al-Qur'an, pembaca kitab anu dibaca dengan sakadar datang ka tikor teu liwat ti tikor yakni teu mararake Gusti di lembur abdi teh seueur. Lembur mana? Lembur abdi, lembur naon dia? Kanjeng Nabi ge make dia. Antaran ieu gemeseun Kanjeng Nabi. Hampura Gusti Rasul, ieu mah sia urang mana? Tah bebeja kan atuh teu kudu dibejaan sa Kanjeng Nabi kayak ku aing dikirim ka Gusti Allah minta tsunami. Minta gempa, minta angin. Tah Masya Allah eta teh nasihat Quran hanya sebatas bibir. Lipstick. Urang mah kuari ngararaji teh ieu kuari di majelis taklim lalaki hungkul. Awewe di majelis taklim awewe di ditu. Eta tadi nama diulah ngaji teh awewe di dieu teh supaya ulah ngahiji. Gara-gara nama aya ustazah milu ngaji di zaman abad teh kula mah milu be di jero saurang dua urang tilu urang milu nyoret. Kabelah dia nanti kata diulah datang ka kuari geus ulah ngararaji komun kembalanja doang mun naraona. Geus ulah ngararaji geus sawe mah aing mah bari lalaki bae lah. Dikang mah geus tanggung ka neraka geus. Aduh. Urang lalaki itu. Awewe mah ulah mun jaga hati-hati. Geus lamun aya awewe perem. Ya perem kotok minimal lah.
tapi kan anu di pabrik mah awewe lalaki, nu di sekolahan mah awewe lalaki, sanajan pondok pesantren modern tapi kan ngahiji awewe jeung lalaki, eta teh geus teu ngarasa haram per hari per detik. Kumaha? Kumaha? Ayat hijab geus jelas. Ulah deuleu tah. Iya. Hayu. Kuari malah bahkan dimasalahkeun jilbab teh di Indonesia. Orang neangan kepala negara anu ngawajibkan pakai jilbab bagi muslimat. Ginahan kan orang. Wajib sholat, wajib berjamaah. Oh, Kabupaten Tangerang kuari aya perda wajib berjamaah. Nyaoting nyanana berjamaah nyonte. Yang penting aya perda. Sakitu ge geus kemajuan teh. Lumayan, Masya Allah. Nah, iya munafik. Mata ketika seperti eta turunlah malaikat Jibril mawa ayat ini. Wa minhum tina sawarehna nu munafik teh mana ya jelema munafik yal mizuka anu nyaci ka anjeun Muhammad yang bukan anu nyelanya cimaki ka anjeun Muhammad pikis bisadaqati dina ngabagi tentang sedekah, tentang gonimah, tentang zakat. Di antarana eta tadi Urkus bin Zubair Mikdad teh anu bahasana idil ya Rasul sing adil Rasulullah. Nah eta kan bahasa teh bagus. Kos kitu teh. Bahkan fainutumul manehanana dibere tina sedekah radunya nama senangeunana luar biasa. Wa illam yutau minha di mana-mana teu kabere mah nalika teu kabere hum yaskhatun muarah. Urusanna dunia bae munafik mah. Munafik mah urusanna dunia bae. Ieu tah ayatna. Fa inutu minha radu lamun dibere tina eta sedekahnya nama senangeunana luar biasa ngalemna ge beuh ti luhur sausap rambut ti handap sahibas dampal eueuh cawadeun si eta mah masyaallah solidarna pohara. Istimewanya nama jadi pamimpin teh di samping jujur jeung adil teh barahana luar biasa asal dibere bae kos kitu bae teu eureun-eureun ka unggal jelema. Tapi wa illam yutawlamun teh dibere minatina sedekah idahum yaskatun marah para tama gubernur pelit, tama presiden pelit, bupati pelit, teh munafik tah jelema nu kos karana ditu. Munafik mah kos kitu. Kuari mah kunaon atuh eta kos kitu teh aya di kiai nu sok dedeukeutan jeung pamarentah. Manehanana menta ka pamarentah makan teu meunang sambarangan kudu make